Guys, yeuh tingalikeun yeuh. Tah abdi ngadamel naon yeuh? Ngadamel naon cing? Ngadamel kerajinan. Tah nya ieu teh proses proses naonnya? Pokokna mah persiapan lah kangge ngadamel konten video pendeknya. Ieu mediana teh ieu yeuh. Tah, engke tingalikeun nya videona nya. Video naon yeuh nu bakal dijieun yeuh? Pasti katebak lah. Pokokna mah saksikeun we nya engke nya. Ieu mediana teh jukut, ieu teh jukut talian yeuh. Tanggal. Heeh, tanggalnya. Ieu kudu nepi yeuh 15 jam ayeuna nalian kieu ge yeuh. Nah. Sugan we tanggal oge ya kuliahnana nya. Dulur, baraya mudah-mudahan lah. Ari ku eta mah. Kunaon nya? Oh, kreatif mah sugan. Kreatif, kreatif, kreativitas. Ku jukut yeuh, mediana yeuh, ting nyeun naon, ting para me, ting naonnya pokokna mah ke simak we videona nya. Video nu ting diuploadna ting iraha yeuh. Ting tahun hareup. Ting ke peuting, ting iraha. Tahun 76 ya tuh. Tuh singkong tuh bagian ngala eta na. Kong RT bagian ngala jukut nanya. Tanggal euy aduh. Heueuh da. Ah nyata atuh. Wah pagawean. Aduh yang lurah cenah. Mung disebut RT cenah yang lurah cenah. Tang kete sesa ngonten ya teh nya bisa kapake ieu. Lain kapake merenten bisa diala lah jeung parab. Lain parab singkong itu lain, parab doma orang parabkeun ke da ieu mah alus keneh jukutna ge tuh. Hejo ngagedod. Lamun ngulikeun mah ngarit di dieu 25.000 ge sakarung. Tah ieu ge engke aya sakarung mah yeuh. Nya, pokokna mah simak we video-video terbaruna lah. Dijamin. Ngakak anu ngakak mah henteu mah nya henteu ya meureunna. Hampura we nya. Karena ge manusia, video mah kadang alus, kadang jorenya itu alus kabeh. Heeh, moal alus kabeh. Aya nu ngahibur, aya nu henteu meureunan. Asa kitu we guys nya. Pokokna mah simak we ke video terbaruna nya. Jangan sampai kelihatan, kelihatan. Kelihatan tuh geus menang sakitu. Geus ah guys.